Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa al-ayah. Para ibu, para bapak anu kusimkuring deui hormat. Alhamdulillah kalawan bingah kurang sadayana aya dina penghujung Rajab, di mana insyaallah panginten kana dua sasi deui. Sasi nyebu sasi lebaran deui. Dia cukulan. Berarti fokus. Naon dua sasi deui teh kitu. Tapi nyebatkeun boboran. Sasi deui urang baris lebat karena sasi saum, berarti urang baris pincak karena sasi Sya'ban punya. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperbanyak saum di bulan Sya'ban. Bahkan riwayat Imam At-Tirmidzi menyebutkan Rasul itu parat saumna dua sasi noron Sya'ban sareng Ramadan. Urang mah tamalutan sesana. Ramadan oge untung lulus. Tapi sadayana singkuring meningatkan karena persoalan Isra Mi'raj, tetapi istilah urang mah Rajaban. Nya urang mah panginten teu ari ciga batur mah meling-elingan Rajaban teh ku sisi seremoni aya lomba dan sebagainya. Salah teu telepat gitu nya. Margi teu aya lepatna saupami urang nembongkeun ka bingah malah wawancara sapertos kitu. Ngan ulah teh diwajibkeun. Ari urang kumaha teu ngelingan sama sekali kan gitu. Dina Isra Mi'raj panginten dina ayat anu payuna tadi diulingakeun dina muqaddimah di mana Allah Subhanahu wa taala ngaisrokeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina sawengi. Hari Isra teh perjalanan Rasul ka Masjidil Aqsa di Masjidil Haram. Mi'raj namah naik ka Sidratul Muntaha. Bade naon? Sareng naon anu kaalaman ku Rasul dari ka naik ka Sidratul Muntaha. Moal didongengkeun perjalanan ti Mekah dugikeun ka Masjidil Aqsa mah. Tapi nu pariogi ku urang kaemut yaitu perjalanan antara Rasul di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Garis badagna mah ngalahirkeun kesimpulan tentang penetapan waktu sholat. Nah, waktu sholat. Orang tiap tahun dielingan bahwa di Isra Mi'raj itu berkesimpulan akhirnya tentang penentuan waktu sholat. Cuman pertanyaanna tiap tahun ku orang dielingan teh nah sholat langkung giat, langkung getol, langkung tepat waktu, atau nabi langkung ream. Nya sama model ieu lah. Urang memperingati 17 Agustus. Tujuanna naon? Nah, kayak urang bahasana mengenang perjuangan para pahlawan. Lamun istilahnya mengenang perjuangan para pahlawan berarti menikmati hasil penderitaan orang lain. Orang bukan mengenang para pahlawan, tapi memperingati bagaimana perjuangan para pahlawan. Sehingga dampak ka urang yaitu mengikuti jeung dicontoh kumaha perjuangan para pahlawan sehingga bisa ditiru zaman kiwari. Ayeuna urang memperingati Isra Mi'raj. Naon nu diperingatina? Diperingati atau dikenang? Mengenang penentuan waktu salat, naon kenang-kenangan ada salat age harean gitu. Nah, lamun urang ayeuna misalkan maksudna memperingati Isra Mi'raj, hartosna urang memperingati bagaimana proses Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktu sawengi angkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lajeng mi'raj ka langit ka Sidratul Muntaha. Perjuangan naon nu dialami ku Rasul jeung kasimpulanna naon tina perjuangan eta?
Tadi diuningatkan penetapan waktu sholat, berarti ketika semakin diperingati semakin semangat orang melaksanakan sholat. Nah naonan atuh ayeuna tuh kan sampaikan ke anggar sholat nama hari-hari. Nah ibu-ibu para bapak kusimpun kita hormat, hiji Isra Mi'raj dilakukan di waktu wengi disebutkan lailan. Kantos teu aya anu ngajelaskeun bahwa Isra Mi'raj dilakukan di siang hari. Tentunya, nah betul lailan dina waktu wengi atau apa ngaras teka tinggal iku batur. Lamun alasanana ngaras teka tinggal iku batur, naon pangna subuh ku Rasul diumumkeun ka batur. Dibeja-beja ka Abu Jahal ka Abu Lahab. Lamun alasanana supaya teka tinggal tapi ieu ngandung hikmah ka urang. Kenapa Isra Mi'raj penentuan waktu sholat dilakukan di waktu malam? Itu aya hikmah kangge urang bahwa masana Rasul dina waktu wengi naik ka Sidratul Muntaha tepang sareng Allah hartosna urang ayeuna anu mengenang Isra Mi'raj teh waktu malam kedah dijadikeun kesempatan urang rek naik ka Sidratul Muntaha kana kumaha salat tahajud. Maka dina Al-Isra disebutkeun wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka. Oh ayeuna Isra Mi'raj ayeuna teh hayu urang peringat Isra Mi'raj kita tahajud moal panjang isu panitia bisa capek Al-Isra. Kemudian berikutnya, kenapa disebut Isra Mi'raj dilakukan di waktu malam? Lantaran malam pami uningatkan para sahabat kakumpul mah siang jika mau wengi jika rahim. Seringnya di wartosan. Siang jika mau wengi jika rahim. Misalnya siang jika mau wengi jika meong. Siang jika mau wengi jika rahim. Maknana siang begitu semangat berikhtiar dari maisha, usaha dan sebagainya tanpa melupakan 5 waktu sholatna. Malam jika rahib digunakan pikeun ibadah keras-kerasan disapana isya dubikeun kepada subuh aya dina koridor ibadah atau iraha peureunna. Rasulullah itu nya kulemna oge mung saukur 2 jam. Lantaran para ulama mengingatkan ninggal karena konsep Rasul seperti itu, orang-orang yang terbiasa tidur malam tidur panjang di waktu malam itu sedikit ilmuna. Sedikit ilmuna, sedikit amalna. Sok tukang beureum ibadah nanaon dina bulan Ramadan. Beureum. Kun beda beureum ge ibadah cenah dina bulan puasa mah nya ulah pas beureum ge ibadah dina bulan puasa mah ai beureum wae ibadah kan. Suka nu beureum wae disebut ibadah wae saya eta mah. Naon ibadah na sare gitu kan. Nah, dugikeun Kak. Dina proses Isra Mi'raj ieu oge para ulama mengingatkan bahwa dina waktu wengi teh masa-masana urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala sampaikeun ka harapanana jalmi iman mah mudah maqaman mahmudan tempat anu terpuji di sisi Allah. Sebab iraha urang nyari perhatian ka Allah lamun sanes waktu wengi. Siang usaha sampaikeun ka tuhur capek ge dipaksakeun dan can waktosna uih dia pada melan. Waktos asar keur mujeuhna capek pisan wayahna can jam 4 maka kalaluar. Jam 4 beres jam 4 uih capek teu henteu sempat-sempat ka balanja. Uih ti pada melan. Beres ti pada melan sampaikeun ka maghrib. Waktosna salat maghrib dengan alasan harek balik gawe. Jadi teu berjamaah salatna. Terus tidinya ngom waktos isya teu ka masjid lantaran naon? Pan tadi teh balik gawe teras ibad ayeuna nu dipangmasakeun ku si mama. Ka masjid henteu. Waktu isya, terus beres sholat isya tamu 8 taruh lah, taruh sholat isya beres tamu 8. Hari itu naon? Ulem tak? Bobokelan bisi enjing kasiangan damel. Tuh, leungiteun dunia mah meuli asa hariwang. Gitu kan? Rasulullah naik di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Kabayang kumaha merenya nembus atmosfer dan sebagainya, emut maot henteu. Bogoh Rasul naik naon Bu? Naik buruk. Kumaha cing buruk teh? Kuda jangan-jangan. Eta mah visualisasinya gambar unggul. Justru buruk mah diuniakeun hadisna teh disebutkeun siga kuda. Tapi buruk mah langkung jangkung tipatan kuda, langkung jangkung tipatan keledai, langkung pendek tipatan kuda. Kuda sanes pokona kitu we. Bade digambarkeun mangga terserah. Bentuk nama kumaha kan jelas langkung jangkung tibatan kalde, langkung pendek tibatan kuda. Kuda itu kalde henteu pokona mah. Begitu buruk.
tentunya itu buruk. Nah sekali lagi Bu, dina proses Islam Mi'raj eta oge Rasulullah SAW ya saatosna mengalami peristiwa akhir seperti itu eta kan teu tiasa masuk di akal punya angkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di waktu sawengi lajeng ngapung ka langit widih sungguh kan aneh sampaikan ke akal urang teh teu nampinya proses seperti itu teh asa mustahil lah dalam tikanan pawitan tadi oke OTW 15 menit tak rek nyampe ayeuna naik di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha di Mekah ka Palestina di Palestina Sidratul Muntaha we di Mekah itu di waktu 1 malam mustahil cek akal tapi cek syariat maknya itu makna naon maknana orang tidak boleh terlalu mengedepankan akal kajian ke hati eta cek agama tapi namun orang ayeuna da teu ka hati mah agama siga kitu misalkan berarti orang barisan Abu Jahal menganggap bahwa proses Islam Mi'raj itu mustahil dilakukan oleh Muhammad. Nah, prosesnya orang memilih nu mana gitu. Mengimani Islam Mi'raj atau tidak? Iman. Dan nya aya Al-Qur'an atau da iman teh iman kumaha. Coba lamun orang hari teh hirup zaman Nabi. Hoyong teh hirup zaman Nabi, pernah sareng Nabi, bersentuhan sangan sareng Nabi. Hoyong teh. Nama Abu Jahal teh kitu. Abu Jahal hirup zaman Nabi. Zaman Nabi, pernah sareng Nabi? Pernah. Kantos salaman sareng Nabi? Pasti bersentuhan mah aya mun teu salaman gitu. Bersentuhan aya sareng Nabi. Akhirnya kumaha? Menolak kana peristiwa Isra Mi'raj. Benten sareng Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu anu mana Abu Bakar muningakeun rek leuwih ahir tibatan ieu ge kuring iman. Coba urang ayeuna saur hadis diudingakeun bahwa engke mah istri teh bakal 7 banding 1 nepikeun kanu teu gaduh caroge bakal memohon-mohon ka pamangkat sangka dinikah. Persanten teu? Ayeuna mah teu engke mah kada engke mah kapaksa. Berarti kudu ayeuna tah gitu. Naon eta teh? Sampai kita seperti itu dibahasa kenana gitu nya komedi dramatisir sampai kan istri teh bingung kurjeng saha abdi hirup da sorangan mah cenah tadi teh ya kebanyakan wanita bakal mengikuti dajjal itu kan tidak ada nama bimbing dan sebagainya pada akhirnya banyak wanita ahli neraka. Nah salajengna proses Isra Mi'raj oge didieukeun nuduhkeun saupami proses Isra Mi'raj ditolak ku akal urang lantaran teu kahartos tapi dianggap benar ku syariat ieu maknana urang kudu wae naon langkung daek diatur ku syariat tinimbang diatur ku hasil pikiran manusia itu eta teh kumaha maksudna hasil pikiran manusia teh taruh dina rumah tanggi saur syariat nu disebatkeun pamagat teh qawam nu jadi pamimpin pikeun istrina. Lamun ayeuna lemutkeun kana dalil pamagat kudu tumut kana Al-Qur'an tadi kudu jatuh pamimpin misalnya. Tapi lamun nolak kana dalil berarti pamagat nu dipimpin ku istrina. Oke man kiwari pamagat dipamimpin atau mimpin. Abi teh pamimpin rumah tangga ngan ku si mama ge dititah kieu teh. Gitu kan? Aturan manusia anu ditaati anu ujung-ujungna kalakah leuwih luhur tibatan aturan Allah Subhanahu wa taala. Mana hasil Isra Mi'raj nu urang selalu diperingati teh. Berikutnya ayat pertarosan, apakah ketika Rasul ke Sidratul Muntaha ninggal Allah atau nabi teu? Ninggal Bu. Ibnu Mas'ud meninggalkeun ninggal Allah tapi ku fuadna sanes ku paninggalna. Ari fuad teh naon? Hate ari kolbun. Naon teh teh? Nah, aya kolbun, aya aklun, aya fuadun. Ari aklun mah kangge milah mana hak sareng batil, tapi ku cara ngemut. Ditimbang ku akal mana lebih banyak madarat jeung lebih banyak maslahat. Mana hak sareng batil ditimbang ku akal. Ari kolbun mah tempat nyangkrungna tiap-tiap persoalan nu aya dina hati. Sae, awal aya dina hate, hasad, dengki, jujur dan sebagainya aya dina hate kolbun. Ari fuad mah saupami kolbunna bersih, maka fuad bakal tiasa nampilkeun keimanan tanpa kudu ka hati ku akal.
Allah tekan tinggal ku Rasul, tapi ku fuadna seolah-olah Rasul itu melihat Allah. Tak ieu teh kedah dipraktekeun ku urang dina salat, da boga dina Isra Mi'raj mah kana maksud waktu salat. Jing ketika urang salat hadir fuad seolah-olah menampakkan bahwa Allah itu aya di payeuneun. Allahu Akbar. Seolah-olah kitu teh urang aya Allah di payeuneun sampaikeun ka urang teh teu aya celah pikeun malamun dina salat. Tuh nya. Tuh, sholat isya komo ayeuna sekitar 18 langkung 8 lah. Imam teh maca panjang teuing. Ini film si Al teh. Mane nya gitu. Parbeureut jeung ilang gitu. Sampai kan seperti itu. Seolah-olah Allah itu tidak pernah ada ruang di emutan orang, padahal sakedahna tadi Rasul oge ninggal Allah di Sidratul Muntaha melalui fuadna. Nah, urang ge kudu kitu, seolah-olah ninggali Allah. Kali sebatkeun lagi fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Lamun aja teu bisa ningali Allah, tetep sing emut Allah mah ningali ka urang. Sehingga dina salat teh hadir kekhusyuan. Nah, urang coba dina salat karek sarakaat ya. Masih kena khusyuk sarakaat. Kok mau tahajud banyak? Wah, pertama tahajud mah asa khusyuk we rakaat hiji teh. Sujudna lami, rukukna lami, rakaat kadua tetap kena siga kitu sujud nalami rukun nalami rakaat katilu dirasa sama cangkel sepalak binas deui kan asalna mah sakitu semangat buka Al-Qur'an kan boleh punya salat sunnah sambil baca mushaf ya anu aya na mushaf kada anu tos disetting dalam artian misalkan satu buku nanti 5 juz sekolah eta pilih mau sujud tilu pada ditambahkeun pas sujud ditutup heula rakaat kadua alhamdulillah bisa gitu ya anu tos sapake itu sajud lah gitu. Jadi boleh. Ayo rakaat katiluna lantaran dipikir-pikir macangkel tutup we tos rakaat katilu palak binas deui rakaat papat palak binas deui. Ngadoa nu asalna samemeh tahajud mah diemutan panjang doa teh rek dibejakeun ka Allah teh. Begitu lain saya tahajud kabujang tunduk Rabbana atina fid dunya hasanah gitu. Kacinta urang kadulna teresep we jeung teu betah urang jeung Allah teh kan gitu. Seolah seperti itu. Padahal tadi teh ya, orang diperingati Isra Mi'raj seperti anak orang memperingati 17 Agustus. Diperingati ku orang supaya kumaha perjuangan para pahlawan bisa ditiru ku orang. Nya kekayaan perih para pahlawan bisa keneh juang nepikeun ka munculkeun kemerdekaan. Urang hirup perih dina urusan naon? Dunia unggul itu mah batin lahir perih sadayana. Tapi ngalahirkeun kemerdekaan. Urang ngalahirkeun kemerdekaan diri supaya biasa ngaekspreskeun keimanan atau henteu. Ngalahirkeun kemerdekaan diri sakat urang salat bebas dina godaan setan atau henteu. Saum bersih dina paninggal nu awon, cariosan nu awon dan sebagainya atau henteu. Itu kan. Zakat dikaluarkeun nah aya keneh proses pengambilan harta nu awon atau henteu. Riba dan sebagainya ditinggalkeun atau henteu. Itu kan. Da urang sok rajin nya Bu. Darurat. Jadinya mah teu apa kumaha kalapan anak-anak jeung istri saya kan gitu kan. Wayahna saya mah kieu teh keur berjuangkeun anak dan istri klasik Bu alasan gitu mah. Zaman dulu menang motongkeun ku para ulama nu kitu teh. Darurat ke urusan beas urang kersa nepikeun kalumpat kana paharaman, tapi darurat dina urusan ibadah teu pernah aya kertek pikeun memperbaiki ketaatan ka Allah. Lamun dunia kekantun lebar teu Bu. Misalkan tabuh 7 aya pembagian beas gratis kurang nyari jam 8 lebar teu Bu. Cek Allah mah diudingakeun tabuh dina waktu subuh aya pembagian harta seluas bumi jeung isina. Kasiangan kabita teu lebar teu. Teu tinggal. Gitu kan. Nah eta tinggal ku fuad ku keimanan. Itunya sehingga muncul motivasi bila dari urang teh sangkan biasa memperbaiki ibadah boro-boro pahala sabab ayeuna mah Bu zaman di mana orang-orang itu dituntut keur berbuat baik ngajauhan paharaman. Sabab ciri jalmi nu bakal disalamatkeun di depan hukum zaman teh yang paling baik di paling banyak amal solehna. Tuh. Nu paling banyak amal solehna cobi ayeuna urang amal soleh ditataan dina sadinten teh disebutkeun mobil dia. Tataan dina sadinten di kawit subuh dugikeun ka ayeuna naon amal soleh urang. Gitu kan. Seueur keneh amal soleh, seueur keneh maksiatna. Seueur keneh taat, seueur keneh maksiatna. Kan teu muhasabah. Lamun dina keseharian urang terus-terusan siga kieu, naon bakal urang paeun Allah oke. Gitu kan. Nalika salat mau adzan.
Kan adzan ieu mah da Rasul oge dina majelis aya adzan boleh ditunda. Asal salat berjamaah ulah ditunda kuy masing-masing. Bapak-bapak maksud teh mah itu mau wios. Itu mau wios. Oh bapak ya mah. Aman abi teh pokoknya. Dina ngom adzan kemudian urang gereget dina hate. Kade punya Isra Mi'raj teh ieu teh proses di mana Allah mempertontonkan kehebatan manusia di hadapan para malaikat. Sampaikan ka Rasul naik ka luhur di langit katilu. Hadisna ti Jabir bin Abdullah naik demikian ka langit katilu. Gegedor kana pantau langit katilu teh. Saha eta kuring Jibril. Saha kurangan anjeun ieu Muhammad utusan Allah. Sampaikan ka paboro-boro ka pantona. Namun maknana bahwa Nabi Muhammad SAW itu makhluk atau manusia nu pangsaesena di langit. Cobi ayeuna ku urang teh mentak, naon menyebabkan Rasul bisa seperti itu? Karena dia diutus ku Allah tetapi sanes eta mungkin. Tapi kulantaran amalnya Rasul itu melebihi para malaikat. Naon contohna? Malaikat kasahariana naon? Tasbih. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami itu senantiasa bertasbih dan mensucikan nama-Mu. Seharian tasbih berarti malaikat mah makhluk yang disetel ku Allah tasbih terus. Teu pernah maksiat. Tuh nya malaikat mah tara maksiat ka surga oge nya da malaikat mah disettingan kitu moal pernah maksiat. Ari manusia aya akal. Fungsina naon? Justru dia berhak berpikir lebih baik daripada malaikat. Kumaha carana? 3 malaikat. Malaikat nalika diparentahkeun ku Allah begitu berejak nyimpunan eta parentah. Nah, disetting ku Allah supaya kitu makhlukna. Manusia teu disetting jiga kitu, tapi nalika aya adzan, ngom adzan bertak lumpat ka masjid, langsung ibu-ibu ka jamban. Nangge kena ngalaksanakeun salat. Malaikat teh baeud Bu. Duh, ieu manusia leuwih hade tibatan kami. Sampai ke di langit ge viral. Di langit ge viral saha eta kan gitu. Di Facebook viral aja. Karena sampai ke di Facebook viral teh berarti viral teh gara-gara naon? Ku hal-hal awon, joget di videokeun anu gawe gitu nya. Joget, beres joget, dan ayeuna joget teh disampaikeun da dibredak kana pantauan dan sebagainya. Bilang lagi 20 kali lipat kan gitu. Naon eta teh kan gitu, generasi saha eta? Generasi urang atuh saha deui kan gitu nya. Generasi urang eta teh. Lamun ningali urang kali main TikTok teh viral sampai kita terkenal salam Indonesia banget dah Bu. Namun bangga keunana kan gitu. Bukila balapak hisab di akhirat gitu. Tapi ketika murang kali itu bisa sholat, bangga tuh orang. Kan bae jang ayeuna mah teu bisa sholat yang penting bisa TikTokan. Nah itu ayeuna mah. Nya murang kali TikTokna jogetna sampurna, sholatna kituan. Hari-hari urang. Nah ieu jadi peristiwa Isra Mi'raj ieu teh memang benar-benar teu pernah nampak dari urang teh kan gitu. Ngan saukur kitu jeung kitu 17 Agustus aku perlombaan dan sebagainya. Aya tuh mental berjuang diri diri. Teu aya. Ya Isra Mi'raj urang diperingati yang berbagai peristiwa kealaman Rasulullah di Isra Mi'raj. Aya tuh mental dakwah, mental ibadah, mental jihad di diri urang. Tong bojong-bojong mental jihad merangan musuh dukung keleukan. Papajikan sieun keneh. Gitu kan. Susis lah ibu-ibu kayak ibu-ibu kita resep dari susis teh punya. Kan namun bapak-bapak sieun rusak kan gitu. Sampai kan seperti itu gitu ya. Jadi ya kondisi urang teh kondisi umat zaman ayeuna teh terus benar-benar diruksak Bu. Diruksak biarkan mereka memperingati hari besarna. Tapi dampaknya tong aya. Biarkan mereka membaca Al-Qur'an, tapi dampaknya ulah aya. Pemahaman-pemahaman ngaco-ngacokeun. Itu kan Bu lebih keneh bangga sekolah barangkali sekolah agama tapi sekolah umum. Agama umum mana? Tidak ada pemisahan sebetulnya Bapak pada agama pada umum tidak tengah jamin sekolah di pasar tadi disoleh. Tidak tengah jamin. Nah, ieu perkara sanana Bu. Nu disebutkeun orang tua teh ngadidik murang kali atau nabi memenuhi kebutuhan murang kali hanya persoalan dunia. Paling anggean, paling tua, paling jajan, paling sadar rupana. Kemudian disapelakeun, berarti di-HP-keun urusan akhirat ka guruna. Itu teh. Di lajeng ibu. Oh teh.
Saya lepas punya orang yang polakan orang kali ke sekolah umum atau di pesantren. Karena nu tadi saya menjanjikan ibu ramah hanya sekedar memenuhi kebutuhan persoalan dunia dan hukum. Tapi ketika orang menyekolahkan anak, mana orang teh memiliki harapan bekal akhirat itu bisa dipenuhi di sekolah punya. Makanya kewajiban anak itu harus lebih menghormati gurunya daripada menghormati orang tuanya. Guru pun harus lebih nyaah ka muridna tinimbang nyaah dan murah kalihna. Nah, maka saupami konsep sapertos ieu betul-betul nerap dina pendidikan urang, maka bakal lahir murang kali atau generasi anu saraya. Tapi pertarusan lagi, apakah ayeuna zaman ayeuna sekolah-sekolah merhatoskeun kana akidah jeung kasolehan murang kali teu pinter. Pesantren atau napi umum itu tidak seluruhnya memperhatikan karena akidah jeung naon dina teh Bu kasolehan urang kali. Nu penting materi bisa nyampe, dia berprestasi udah sakitu. Kajian itu soleh. Sampaikeun ka harapan orang tua kebanyakan zaman ayeuna kumaha cara sangkan urang kali berprestasi kadituna bisa babari ningalian damel. Teu pernah kumaha cara sangkan budak teh soleh sampaikeun ka kadituna biasa jadi petikeun jaga di akhirat. Teu tadi. Gitu kan. Nah, itu digambaran bahwa kumaha Rasulullah SAW ngadidik para sahabat. Nah, ngadidik para sahabat akan berhasil atau teu berhasil di dalam dunia mah. Justru para sahabat itu semakin takut ketika dunia dipilih. Bagi sieun Bu Abdurrahman ibnu Auf radhiyallahu anhu kalebet jalmi pambeungharna harita. Diuningakan ku Rasul bahwa Abdurrahman bin Auf anu sadidikeun sareng Rasul nyadangan Rasul berjuang dengan Rasul ka surga nanti cenah dina kaayaan ngoronang ka surga nanti. Pada eta sahabat bareng jeung Rasul. Beda naon seueur teuing harta. Pertarosana urang dunia berhasil teu? Kajamin teu urang kali dunia berhasil. Tong bujang-bujang urang kali ayeuna disakolahkeun sangkan ke berhasil, dalah nu berhasil ge anu barangkut. Bahwa kamu telah jantan perhatosan urang sadayana zaman ayeuna mah tos sanes deui urang ngandel-ngandelkeun sakola. Geunah urusan bulan dan sebagainya silakan ambil di sekolah. Tapi urusan kasolehan ambil alih ku ibu. Ambil alih ku ramana. Sabab urang kali rek bisa taat ka Allah jeung ka Rasulullah kumaha saupami urang sebagai orang tua tidak pernah menampilkan sikap taat jeung taat ka Allah jeung Rasulullah. Sesat ku jamanana. Itunya. Kapungkur. Singkuri guru. Anjeunna teh dipiwarang ku guruna. Ku guruna deui. Aki lah pangitanya aki guru. Ku guruna dipiwarang. Ngeusi ceramah di masjid. Kulantaran guruna bade ngeusi ceramah oge, hayu baru. Nah, minangkana dongeng mah guruna we anu nyetir motor. Sanes nyetir atuh, nya mengendarai motor lah. Eta dibonceng, pun guru dibonceng. Saatos nyampe di masjidna di mana pun guru bade ngeusi, diturunkeun tuh jang cenah ditunggueusina di masjid. Oke, geus apa balik di tempat itu ngeusi pengajian, ke dijemput ka dieu. Ternyata sabadana rengse pangawasan guruna samping deui di masjid di mana pun guru aya di dinya. Dipegat. Ayo cenah gitu. Tos nyampeurkeun wayahna dirinya lempang kuring rek balik serangan kana motor. Kabayang ngagunya genop. Muka guru teh talengas gitu kan. Emotana pasti seperti itu. Saatosna di bumi bade luhur teh kesang ditaros. Ari apa kunaon jeung tinggalkeun abi. Pan tadi terjanjian rek bareng dijemput ikmana naon jam nu ngaranna juang teh beurih tah kudu kaasaan ku ujana gitu. Coba urang kali zaman ayeuna pernah ngaroskeun beurihna kumaha juangna ibu rama dina ngadidik agama. Boa ngadidik agama oge gitu kan. Aya cita-cita we urang kali soleh. Nah, Rasul mah dugikeun ka dihina ku mangna, disebut gelo ku mangna, dibaledogan ku mangna keneh. Mela naon? Urang supaya tepi kana ajaran Rasul nyampe teh ka urang ayeuna. Nyampe timbal balik urang ka Rasul naon? Gitu. Generasi urang dididik supaya ciga ka Rasul teu. Dina salatna, dina muamalahna, dina pergaulanana
sebagai caroge ngadidik istri na ciga istri Rasul teu pinte itu kan, baik itu dina cara berbahasa kalau jantan caroge dan sebagainya kan gitu sulit itu. Jadi hasil urang memperingatkan teh jadi tidak serta merta melahirkan dampak positif ke urang, dan urang mah memperingatkan sekedar mengenang, jadi teu pernah move on terus we gitu. Tentunya teu pernah jadi aya perubahan yang lebih baik dari urang terus we kitu lah ngumpul di alaran teh. Cek salating wah kayak sama poneng hadir. Cek aya kue ya hadir. Hikmah dina dirina memperbaiki kana diri kana tauhid jeung kana katakwaan aya teu aya nu penting warung di mana itu kan gitu. Nah, panginten para ibu, para bapak nu sing dihormat, sekali deui dina peristiwa Isra Mi'raj ieu anu kamari ku urang diperingati, ternyata itu mengandung banyak sekali hikmah nu biasa kurang dipetik. Di antaranya ternyata itu urang kedah laras-laras langkung taat kana parentah ti Allah gitu nya. Nu kaduana kadah laras-laras ninggalkeun tiap-tiap parentah anu jauh tina parentah ti Allah. Nu kaduana urang kadah laras-laras nyumponan naon diharapkeun ku Allah dina diri urang, yaitu memenuhi hak Allah ibadah. Jeung nebihkeun urang memprioritaskan hak diri urang sateacan urang memenuhi hak Allah. Ulah sampaikan ka urang ibadah kersa asal teu dipenuhi bias. Ulah sampaikan ka urang lain ngalaksanakeun ibadah asal A B C D. Ulah da urang teh sanes urang kali resep masih sakinten. Yang ini ke masjid sok mah abi ka masjid asal pamdiekeun HP. Gitu kan? Wajar urang kali siga kitu kan urang ka Allah ulah siga urang kali. Gitu kan? Gusti abi rek taat ka anjeun, rek infak ke pembangunan Masjid An-Nur. Asa beungharkeun heula abdi wadul eta teh. Wadul, nah hari sebat wadul, beunghar acan ka wadul nya eta teh kan gitu. Benten yang urang ayeuna abdi teh haduh maksa buktikeun nyumbangkeun harta ke pembangunan masjid. Ngan abdi teh kaduh 5.000, enggak asupkeun Bu. Temu saya ka 5.000 tiasa masang naon? Nya naon masang naon 5.000 gitu. Tiasa kalarapkeun ke masjid kan gitu. Berbeda jeung terus we lamun mah anu tah Rasul mah naik ka luhur teu ngalamun. Urang mah rek amasa kitu ge ngalamun heula. Gitu kan? Urang mah amasa kitu ngalamun heula. Gusti lamun abi jagjag cikeun hayang ka masjid. Apa saila eta teh jagjag ka masjid. Gitu kan? Gusti lamun mah abi ayeuna boga duit hayang teh ka masjid milu pengajian. Hoyong ngalebetkeun kana kenceleng kalawan saanggeun ageungna teu kudu katinggal di batur. Tah Bu, prinsip jika kitu teh prinsip syirik Bu. Rek ibadah wae kudu kitu heula. Ibadah mah teh kedah kitu kan gitu. Rasul ketika ditanya ku Nabi Musa saat Isra Mi'raj, "Ya Muhammad balik deui ka luhur." Sabab 5 waktu salat teh moal sanggup umat anjeun mah. Tinggal umatna Nabi Musa. Saur Rasul era atuh geus bolak-balik ka ditu ka dieu akan sababaraha kali. Tos we tetep 5 waktu. Kan kitu saur Rasul teh. Laras ku repot 5 waktu salat teu. Naon diungkapkeun ku Nabi Musa, kenyataan zaman ayeuna 5 waktu wae hese bayangkeun lamun salat sehari 15 menit sakali. Surat coret amalan urang teh. Untung tahun tinta itu unggul. Gitunya. Hayu teh kagambar gitunya. Dina Isra Mi'raj tadi urang lebih memprioritaskan hak Allah tinimbang hak diri urang. Sabab Allah geus meuli diri urang. Innallaha ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum. Saestuna Allah tos meuli dina diri jalma nu iman boh harta boh jiwana. Bi anna lahumul jannah dibayarna ku surga. Jadi urang saupami urang prioritaskeun hak Allah, abi marek salat heula kajeun teuing film mangke deui. Berarti urang teh komitmen jeung Allah, da urang teh dipeser ku Allah kan gitu. Ketika orang ayeuna meliharakeun diri urang tibatan hak Allah, berarti itu pengkhianatan jual beli antara urang sareng Allah. Bayangkeun Bu, ceuk meser bala-bala 50 siki jangke pangaosan. Iraha pangaosanna magrib, tos magrib. Setengah genap maneh ngomong adzan, ceuk batal. Genep teu. Can balanja mah geus beres, adonan mah geus beres, masak luhut lek esang geus beres, batal. Oh batina. Manusia. Allah memang Allah tidak pendendam, tapi Allah Maha bijaksana. Begitu bakal ewak balasna gitu we. Makanya dina Isra Mi'raj ieu urang biasa ngambil hikmah. Oke, sabada nu tadi memenuhi hak Allah ketimbang memenuhi hak diri sendiri.
orang harus lebih meyakini perkara-perkara gaib. Sanes meyakini uka-uka, tapi disebut meyakini perkara gaib di dia teh nu berkaitan sareng rukun iman. Nu jarang diyakini atanapi anu sok dipopohokeun ku urang teh perkara gaib nyaeta maot. So, Bu. Ya, nalika urang ngagibah, Bu. Kantos? Minang. Oh, berarti minang mau sok kantos. Minang. Nalika ngagibah, kantos teh Bu, lah buat teh ngagibah teh urang jeung maot. Emu tadinya teh. Kan itu we, santai we kan gitu kan. Karek beres nanti mah jeung si Ece ieu muncul deui Ece yang lainnya. Ece dongeng anyar ka dieu. Semangat beredar deui dongeng deui sabaraha kali bagenan eta kan dongengna gitu. Seolah-olah mau teh teu pernah nyampurkeun gitu. Nah, karena dina Isra Mi'raj ieu satu di antara sunnah Nabi itu adalah membacakan banyak-banyak membacakan Sayyidul Istighfar. Apa itu Sayyidul Istighfar? Entah apa gampil Bu ayeuna cari di Google Sayyidul Istighfar. Tuh kan semakin babari teh semakin kedul, karena semakin semangat. Bilih sebetulnya sesah ayeuna dibacakeun teu katalar, bari dicatet kumaha nyatetna, bari kulatin kumaha latina. Tos we, searching dina Google nya Sayyidul Istighfar, tos aya berupa gambar kantun paoskeun. Gitu kan. Upami teu hafal bari dibacakeun dina salat canak Bu HP-na kieu we bacakeun. Sabab barakali sampaikeun ka timbul dina diri, mah nya urang teh kieu wae. Tentu peka kadalah insyaallah. Sayyidul Istighfar perbanyak. Kedua sunnah diperbanyak dina Islami dina memperingati Isra Mi'raj khususnya di bulan Rajab. Selain daripada Sayyidul Istighfar itu adalah dengan hijamah berbekam. Dibekam teh Bu. Paling dibekam punya. Berbekam non fungsina berbekam teh sanes sekadar mengeluarkan darah kotor. Darah kotor memang berpenyakit karena fisik, tapi nu paling utama darah kotor dicabut itu menghilangkan zat-zat nu matak ngajadikeun diri urang kadul. So Bu, anu babari kadul mah, lambungna awon, kadul ka ditu Bu. Darahna kotor, babari tulu, babari korea dan sebagainya. Nya, tina naon asana tina makanan. Makanan menentukan karakter seseorang. Lamun sadidina makan leupeut teras misalkan ya, leupeut bala-bala leupeut bala-bala teu awon Bu sae wareng. Tapi dampak dina makanan itu lamun teu kasterilkeun ku anu thayyib awon Bu ka ditu. Jadi mengenal kalau sampo teras, ada Bu sanggalieun. Teras we kana sampo gitu. Tidak pernah disterilkan ku perkara thayyib. Seperti dicontohkan ku Rasulnya, kurma saya dagang kade yang dimana detik calana naon. Misal karena kurma, karena madu dan sebagainya. Itu disunahkan kan gitu. Namun orang sana sayong jika Rasul pakai kenyata. Di jamah berbekam, syukur tukang bekam gitu kan, hayang dibekam. Kade pilih lepas. Jadi bekam, tekiran jelas, angkat udah pipa hayang dibekok. Pilih tempatnya jelas gitu. Nah, saya tadi Bu. Dina Isra Mi'raj oge, di dia tiasa ngandung hikmah kami orang sadayana bahwa ninggali Allah itu terkedah ku ieu, terkedah ku soca, terkedah ku paninggal. Sabab hiji-hijina nu ninggal Allah atanapi masa-masa nu ninggal Allah itu hanya berlaku ke di surga. Jeung eta teh mangrupikeun kanikmatan paling tinggi nu bakal katapi ku jalur iman. Ninggal Allah itu kanikmatan paling tinggi. Nyata saupami ayeuna bapak-bapak misalkan hayang ka surga naha bidadari rendah keneh kanikmatanna. Nikmat tertinggi mah ninggal wajah Allah. Margi naon? Tidak setiap anu ka surga ningali wajah Allah gitu. Kadenya dan setiap anu ka surga ningali wajah Allah lepar Bu lamun teu cita-cita kadenya mah. Kumaha carana hayang tiasa ningali wajah Allah? Jadikeun Allah ridho ka urang. Gitu. Kumaha carana ngajadikeun Allah ridho ka urang? Urang kedah wantun beurih susah nyeri kesaha ke Allah. Urang wantun nyeri susah jeung ripuh kumaha karek jeung tuduh ge urang pabeulit. Gitu kan? Subuh kedeui diri salat Isya kagok Aldebaran kagok salat Maghrib kagok karek beres masa komong ketak seun alasan mah bulan Ramadan Bu. Yang punya sasi saum, satu acan saum kaimut naon ke Bu? Satu acan saum kaimut naon?
harusna Bu ti sasi ieu aya matrikulasi mun urang mah mun sakola mah matrikulasi pematangan satu bidang ilmu anu mana engke dina pelajaran KBM itu tos kada dipelajari deui semakin mendalam tos kahancar sadayana. Nah dina bulan Syakban sabadana Rajab itu matrikulasi mental, maka Rasul itu memperbanyak saum. Rasul wae nu mentalna soleh memperbanyak saum kan ngadidik mentalna urang lamun soleh pangitunya urang. Dina bulan Syakban siga kumaha perbanyak saum ataukah tidak? Gitu kan kalau semakin matang lagi bae teh bae dan teh bakal dibersihan bulan Ramadan. Mau punya saum. Tentunya sampai kan dididik di bulan Ramadan, maka yang harus dipersiapkan ketika orang menyambut bulan Ramadan itu adalah kesiapan mental. Naon mental naon sabar Bu. Sabar nalika urang misal berhadapan dengan maksiat. Sabar nalika urang berhadapan dengan hiji perkara anu komentar dengan urang. Sok atuh urang mah komentar teh. Aya naon cawat, aya naon cawat. Atuh dan kitu teh. Sabar tahan gitu teh. Aya aurat tahan Bu. Sanes tos ningali tahan sanes. Tahan supaya tos tinggal. Naon anu perkara-perkara ngajakan kamaksiatan tahan. Dina bulan saum itu dilatih dina Syakban, maka perbanyak saum, perbanyak nahan. Urang bade sabar kumaha coba nalika bulan saum. Rek lebat saum aya istilah munggah. Batur mah balanja dan sebagainya urang mah teu. Wah. Rek kumaha memeh saum geus batal urang. Gitu kan. Memeh saum geus batal. Nah, makanya Bu, kenapa di surat Al-Isra? Saat surat Al-Isra naon Bu? Saat surat Al-Isra naon? Al-Kahfi. Saat Al-Isra naon? Maryam. Bu. Surat Al-Isra itu surat sabaraha Bu? 17. Surat Kahfi? 18. Surat Maryam? Lima cewek teras Ibu. Sedacananya nah hikmah Bu, kenapa Al-Isra disimpan sebelumnya surat Maryam, setelahnya surat Kahfi. Margi hiji punya Said Hawa meninggalkan dina surat Al-Kahfi teh nu dibahas itu persoalan-persoalan di luar nalar. Kumaha mungkin jalmi dipulengkeun selama 309 tahun. 3 abad 8 tahun henteu maot. Teu nanaon, hidup we selama 3 abad Bu. Urang dijajahnya sakitu teh. Itu mah ulang dina hiji buah. Balikan buahana ge kabayangnya buahana siga kieu teu Bu. Buahana ge alit. Di payun aya naonna? Nu ngangkosan dina mulut buahana saha? Gogo. Gogo anjing. Dari kasar gogo. Gogo asapul kahfi bari tos tinggal tulang belulang. Dalam dikasahkeun harita aya anggota kerajaan harita ninggal kana ku harita bakal Bu kapenat. Tapi dikasahkeun ku Allah disimpan rasa sieun sampaikeun ka tuan pun babat eta buah. Perkara mustahil ka hiji. Kadua, Dzulqarnain. Dzulqarnain teh ngagaduhan 2 tanduk bahasana teh. Dzulqarnain, Qarnain 2 tanduk yang memiliki 2 tanduk. Kabayang ku urang ulah kabayangkeun Viking sanes. Disebutkeun Dzulqarnain itu memiliki 2 kekuasaan timur dan barat. Hartana pinuh alam dunia Bu. Raja Dzulqarnain sampaikan ka Yajuj Majuj membuat kerusakan dikubur di mana? Sanes di tembok Cina Bu, di jero laut. Kalau aya tembok Cina mana? Bukan di jero laut, ditutupan. Itu perkara mustahil. Tapi itu semua dijalani usaha. Ku orang-orang beriman ditempuh sampaikan ka menghasilkan perkara anu luar biasa. Jaminu iman melaan kataatan ke Allah sampaikan ketika sadar ku Allah belum 309 tahun. Raja Dzulqarnain kataatan ke Allah bisa menguasai alam dunia. Itu kan. Sebelumnya surat Maryam perkara mustahil. Naon ulang kali bisa lahir tanpa ayah bapaan. Kan gitu kan. Nah dina surat Al-Isra Rasul naik. Enteungna keur urang naon tadi teh Bu nu disebutkeun bebenaran mah tidak selamanya kudu masuk di akal. Selama eta cek Allah wah Bu maksudna mah heum yakini amalkeun. Terkadang nyebut naon Pak 2 3 4 amalkeun terkadang nyebut Kemarin itu. Gitu kan? Selama itu perintah di Allah tang saya nyebut naon amalkeun we gitu.
Cek Allah fatahajjat bihi nafilatan laksanakeun ulah kajut 3-4 aya tahajud hese mah gitu kan. Tahajud laksanakeun. Kemudian dina perintah-perintah nu sanesna cek eta dina Quran laksanakeun. Nah hanya beuki perintah teh asa ngabeberat urang ade. Mun ibu ayeuna ngadu teu adil Islam mah. Laki hiji, laki 2 ari awewe hiji bandinganana. Wios bu abi disanggakeun, ibu 2 abi hiji. Nampayana ibu menghisab abi wios. Amalan abi dipangisapkeun ku ibu wios. Maka gitu. Itu perintah syariat. Nah makanya bu, peristiwa Islamiran ieu melahirkan cara pikir urang bahwa setiap perkara lahir dina agama kahartos atau henteu selama eta ti Allah wayahna taati urang. Nya taati ka urang-urang. Kemudian dina ngalaksanakeun tiap-tiap perintah ti Allah teu aya deui nu diharapkeun ku urang teh iwati kariduan ti Allah. Dalam Rasul hari tantarakeun kariduan manusia, Isra Mi'raj mau diobrolkeun lantaran Abu Lahab bisi ubing ngewa. Tapi kulantaran diharapna kariduan ti Allah, kajian teuing peristiwa nu mustahil diobrolkeun ke Abu Lahab. Abu Lahab ubing ngewa, kajian teuing nu penting Allah ridho. Nah ieu anu kudu lahir dina Isra Mi'raj itu adalah mental Abu Bakar As-Siddiq. Mental Abu Bakar As-Siddiq bukan lahir dari urang teh. Cek agama A penting leuwih ahim tina agama ge urang bade iman. Rek leuwih sulit perintah ti agama pasti dilaksanakeun. Naon sih nu pangsulitakan urang dina agama Allah? Aya teu perintah Allah nu ngajadikeun urang sulit? Aya teu? Saum biasa. Salat biasa. Zakat. Haji. Lamun haji wajib anu can ka haji kegantungkeun ka neraka tuh. Tapi kulantaran dina haji mah Allah Maha bijaksana. Nu mampu we di perjalanan teu mampu asal aya we kahoyong keur haji cukup keur kami. Dunya minimal aya kahoyong we heula. Hoyong haji. Tah minimal eta we heula. Gunung we heula. Kamarapan di ongkosan Bu. Dan dosa haji menang ongkosan mah. Pan kena aya nilai jualna gitu kan. Sa ari haji nama kan gitu. Kan cantang tos soleh, nusah dina ongkos nyari lagi cantang tos soleh. Gitunya. Makanya aku sapai deui bahwa nu tiasa dipetik ku Isra Mi'raj itu mental Abu Bakar As-Siddiq. Ya, mental Abu Bakar As-Siddiq anu percanten karena setiap perkara berkaitan jeung agama jeung siap taat tunduk kana parentah ti Allah. Kajian teuing pikiran manusia ngabatah eta parentah, tapi urang yakin ieu parentah ti Allah laksanakeun. Atuh nu gampil we heula tahajud heula mah, baca Quran heula mah, perbaiki bacaan Quran. Ulah ada geus kolot ayeuna mereka diajar maca Quran di kaburu maot. Teu naon Bu? Maot nuju diajar maca Quran, dicatat ku Allah sebagai ahli Al-Qur'an. Itu pan daripada urang ayeuna maot keur nguseup Bu. Ngeri gitu nya. Maka orang upayakeun semaksimal mungkin sisa usia urang ya sisa usia urang pergunakan untuk memenuhi ketaatan ka Allah nu padona ulah aya istilah pareung keur memperjuangkan diri urang supaya nginginkeun karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Cekakeun sakitu nu teh sakepihatur aya pertarosan atau henteu mudah-mudahan teu aya. Aya pertarosan teu? Malah anu ibu-ibu misalnya anu saksi suami kamar teh aduh diayareun poro ketika bujang ka layar ada sesama itu ya. Upami ibu nambut artos ka abdi. Sateu acan ibu mah ya tos nambut deui ka abdi. Apa ibu menganggap lunas teu hutang sateu acan? Dina awas atuh kitu mah nganjuk deui lunas. Nah makana saupami ibu